Jadi lebaran teh tinggal menunggu hari lagi euy. Jadi urang ngabuburitan saja ayeuna mah. Tinggal mungkin kurang lebih 2 hari lagi ya kita teh menuju hari raya Idul Fitri euy. Yang diprediksi akan jatuh pada hari Sabtu ataupun Jumatnya, mungkin hari Sabtu, saya juga tidak tahulah bagaimana sidang isbat nantinya. Kita mengikutin saja. Allah, ngobrol-ngobrol ieu eupana geus pegat deui euy. Urang eupanan euy heula kedap. Nah, urang lanjutkan lagi. Jadi tadi teh nepi ka mana, lebaran teh nepi kurang lebih 2 hari lagi nya. Oh, jadi sebelum kita bermaaf-maafan, mari kita bikin ketupat dulunya biar bermaaf-maafan bisa sambil belah ketupatnya. Jadi kalau bermaaf-maafan sambil tidak makan-makan itu kurang seru lah ya. Jadi kita seperti ini, Bogo juga sangat suka makan jangkriknya tuh. Hot, hot tuh, santok deh, santok deh, euy. Ah, pegat lagi. Nah, urang lanjutkan lagi tuh, langsung saja dicaplok deh euy. Tuh eta tah acan kena tah geus tah dicaplok deui euy. Tuluy saja dinyut-nyut tuh eta jejerna euy. Ternyata mungkin ini teh tarikan dari seekor bogo tuh sangat dahsyat eung tuh. Tuh, set lagi ya. Wow. Ternyata dikual-kual lagi dulunya. Ah, lagi-lagi disantok ya tuh. Ah, mungkin digebis-gebis kieu kayak makan naon ya euy. Lamun jalma mah ini teh lagi dikunyah meureunan ya. Jadi ah, dikunyah teh dikepis-kepis eta teh sora naon euy aya ngalewat heula. Oh, tuh. Mantap pisan. Sekali euy. Aw. Putus lagi. Kena, nah, urang alungkan lagi. Urang kanu ieu nih. Urang kanu ini. Ah. Langsung pegat nih. Langsung pegat nih. Urang para bae lah. Tuh, yang cerepluk gitu euy. Ya. Ya, deui. Nah. Ting cereplok gitu. Lagi, nah.